Al-Quran Surah Al-Baqarah atau Sapi Bikang dari ayat 54 sampai ayat 59. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Abdi nyalindung diri ke Allah tina godaan syaiton anu dilaknat. Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Jeung sing inget nalika Musa nyarita ka kaumna, yeuh kaum kaula saestuna Arandika geus darolim ka diri Arandika sorangan kulantaran nyarembah anak sapi. Kukituna Arandika kudu tarobat ka Allah nu ngayugakeun Arandika. Sarta pek Arandika geura maraihan maneh, yeuh jalma-jalma anu nyarembah anak sapi. Hal eta teh leuwih hade pikeun Arandika mungguhing Allah Arandika. Tidinya anjeunna maparin hampura ka Arandika, jeung saestuna nya Allah nu nampi tobat nu maha asih. Wa idz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa'akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Jeung sing inget nalika maraneh Bani Israil nyarita, yeuh Musa kaula sararea moal ariman ka Andika samemeh kaula sararea nenjo Allah bungkeuleukan. Tuluy maraneh sapada harita disamber gelap, bari maraneh narenjo. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Tidinya kami nyadarkeun maraneh sabada maraneh kapaehan, supaya maraneh muji syukur. Wa dhallalna 'alaikumul ghamama wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Jeung kami geus mayungan maraneh ku mega, jeung kami geus nurunkeun manna katut salwa ka maraneh. Pek gerada lahar ku maraneh ti antara dahareun anu harade anu ku kami geus dikaruniakeun ka maraneh. Jeung maranehna teh henteu darolim ka kami, tapi nya maranehna anu salawasna darolim ka dirina sorangan. Wa idz qulna dkhulu hadhil
qaryata faqul wa idza qulna dkhulu hadhil qaryata faqulu minha haitsu syi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hiqqatun naghfir lakum khatayakum wasanazidul muhsinin. Jeung nalika kami nimbalan prak maraneh gera asup ka ieu nagri Baitul Maqdis sarta pek gera dalahar sagala rupa kadaharan anu nyampak di dinya sakarep maraneh sarta bus arabus kana lawangna kalawan rengkuh bari menta dilubarkeun dosa tan wande kami ngahampura dosa-dosa maraneh sarta bakal nambahan ganjaran pikeun muhsinin. Fabaddalal ladzina dzalamu qawlan ghairal ladzi qila lahum fa'anzalna 'alal ladzina dzalamu rijzam minas samaa'i bima kanu yafsukun. Tapi jalma-jalma anu daro